Masih bab tawaf nyebunyi. Kamari atos janten kanggo pamegat memu 3 putaran lari-lari kecil hijrig. Eta teh aya 2 cara, nu kahiji tingawitan Hajar Aswad dugi ka Ruknul Yamani. Kebayang Ruknul Yamani? Terus kamari kebayang? Ya, jadi ti Hajar Aswad ka Ruknul Yamani nyigri, tati Ruknul Yamani ka Hajar Aswad mapah biasa. Atanapi cara nu kadua kanggo pamegat ya. Tingawitan Hajar Aswad dugi ka Hajar Aswad deui nyigri salami 3 putaran. Anapun putaran ka-4 dugi ka-7 mapa biasa. Itu buta. Sementawis kanggo ibu-ibu ti putaran kahiji dugi ka putaran ka-7 mapa tos kabayang. Tos ajenkeun kalau kamari nya. Ayeuna halaman ka 13 atau ke 12 nomor teh. C dengan eta bagi laki-laki 3 putaran dengan rombal berlari-lari kecil dari Hajar Aswad sampai ke Hajar Aswad atau dari Hajar Aswad sampai ke Ruknul Yamani. Bila romal dilakukan dari Hajar Aswad sampai Ruknul Yamani, maka dari Ruknul Yamani sampai ke Hajar Aswad berjalan biasa, dan selanjutnya putaran keempat sampai selesai dari Hajar Aswad berjalan seperti biasa. Itu buta. Hadis nu salajengna dari Jabir bin Abdullah bahwa ia berkata, saya melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam rombal berlari-lari kecil dari Hajar Aswad sampai ke Hajar Aswad 3 putaran. Eta dalilna bu, ya. Eta dalilna anu ngajelaskeun yen Nabi nalika ngalaksanakeun ibadah haji ti Hajar Aswad dugi ka Hajar Aswad deui teh rombal lari-lari kecil salami 3 putaran. Hadis nu salajengna hadis riwayat saya teh riwayat Imam Ahmad dari Nabi ia berkata, Ibnu Umar apabila masuk mendekati Al-Haram ia menghentikan talbiyah atau tak di kamana bu talbiyah dihentikan teh ketika kita sudah berada di sudut Hajar Aswad sebelum kita melaksanakan tawaf tah dugi kadinya talbiyah tah di dia bu. Jadi Ibnu Umar apabila masuk mendekati Al-Haram ia menghentikan talbiyah, maka bila ia ngaji batuk. Maka bila sampai di tua kami tempat bu, ia menginap di situ sampai pergi dina kurung subuh dan mandi. Ia mengatakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan itu. Kemudian beliau masuk kota Makkah pada waktu duha.
lalu mendatangi Baitullah, kemudian meraba dalam kurung mengusap Al-Hajar Al-Aswad sambil membaca Bismillahi wallahu akbar dengan nama Allah yang maha besar. Kemudian ia berlari-lari kecil 3 putaran, berjalan biasa di antara 2 rukun, nyaeta Aswad dan Yaman. Tadi mabo di luhur, Nabi berlari-lari kecil dari Hajar Aswad sampai ke Hajar Aswad. Di dieu mah Ibnu Umar nerangkeun kantos ninggal Rasulullah, di mana nalika tawaf Rasulullah berjalan biasa di antara 2 rukun, Aswad dan Yaman. Jadi ti Hajar Aswad dugi ka Ruknul Yamani, nyicrik ti Ruknul Yamani ka Hajar Aswad, mapah biasa gitu buta. Setiap ia mendatangi Al-Hajar Al-Aswad, ia meraba dalam kurung mengusap atau garing ya, mengusap dan bertakbir. Kamari teh Bu, carana kumaha nalika di Hajar Aswad teh? Cara nu kahiji takbir. Ya, mengecup, mencium. Yang kedua meraba dengan sesuatu, lalu mencium sesuatu tersebut. Kemudian mengusap dengan tangan atau dengan tongkat. Kemudian mengecup tangan dan tongkat yang digunakan untuk meraba. Dan keempat, berisyarat. Tahdina isyarat mabut tidak ada mengecup. Itu kan tata cara anu dilakukan ku Nabi nalika di sudut Hajar Aswad. Itu buta. Ajakan. Jadi ia meraba atau mengusap dan bertakbir sambil mengucapkan Allah Bismillahi wallahu akbar. 4 putaran jalan biasa lalu mendatangi makom Ibrahim. Terang makom naon? Nah itu. Jadi sanes makam tapi makom. Makom mah tempat berdiri ketika Nabi Ibrahim meninggikan bangunan Ka'bah. Di Al-Qur'an mah wa id yarfa'u Ibrahimu al-qawaida. Dan ingatlah ketika Ibrahim meninggikan qawaid, bangunan. Ajakan. Kemudian sholat 2 rakaat, lalu kembali menuju Al-Hajar Al-Aswad. Kemudian merabaknya dalam kurung mengusap, lalu keluar menuju sofa dari pintu besar. Kan kebayangnya ada tanda terangkan kita makan ke. Anu deh, bagi wanita tidak ada romal. Bagi wanita, bagi ibu-ibu tidak ada lari-lari kecil. Jalan biasa beker ibu mah. Tanya dalilna Bu. An Ibni Umar qala, dari Ibnu Umar dia berkata, laisa ala nisa'i sa'yun bil baiti. Tidak ada lari-lari kecil bagi wanita di Baitullah. Tuh gitu buta. Udah rasa manis semangat ya. Tapi kalau lari-lari kecil tidak boleh. Bagi sahur Ibnu Umar, tidak ada lari-lari kecil bagi wanita di Baitullah dalam kurung ketika tawaf. Dan tidak ada pula antara Safa dan Marwah ketika sa'i. Teu aya lari-lari kecil. Kamu pamangkat aya? Aya. Di mana? Dari Hajar Aswad ke Al-Yamani. Tadi kan lamun tawaf di Hajar Aswad ka Ruknul Yamani, atanapi cara nu kadua ti Hajar Aswad ke Hajar Aswad. Nalika sa'i aya Bu lari-lari kecil bagi laki-laki? Aya di mana? Kata Bu aya tina lampu hejo dugi ka lampu hejo deui di ditu teh. Jadi kayak di Bukit Sofa di luhur, mudun, tangke, di Nurata ayah lampu hijau dugika
tungtung nurata deui naik deui we Bu tah dia ka dieu teh lari-lari kecil kamu pameget mah kamu ibu-ibu mah henteu biasa we lagi dia Saur Ibnu Umar tidak ada lari-lari kecil bagi wanita di Baitullah dan tidak pula antara Safa dan Marwah ketika sa'i. Dalam lafaz lain menggunakan kata romlun. Romlun teh naon? Lari-lari kecil. Eta dalilna nya. Kajangkeun dari Aisyah ia berkata, "Ya ma'saron nisa." Ya, ibu-ibu kaum wanita, alaikunna romlun bil baiti. Ya, tidak ada bagi kalian romel lari-lari kecil di Baitullah. Walakinna fina uswatun. Tapi pada kami ada uswah yang patut ditiru. Bu. Saur saha? Saur saha? Saur Aisyah. Ieu ka saur Aisyah kan? Saur Aisyah, wahai kaum wanita, tidak ada bagi kalian romel lari-lari kecil di Baitullah, tetapi pada kami ada uswah yang patut ditiru. Maksudna naon Bu? Nya justru ke teu lumpat teu lari teh eta uswahna. Eta contohna, eta sunnahna gitu. Justru lamun ibu-ibu maksakeun atanapi hoyong wae lari, eta teh sesuai sareng sunnah kitu mah. Matak memang ku dina ibadah haji mah tingawitan dugi ka akhir sadayana bakal aya praktek contohna ti Nabi atanapi ti para sahabat. Matakna di dieu wayahna Bu urang di taknam gitu dididik dibiasakeun sangkan urang jadi jalma nu taat kana aturan nutos ditangtoskeun ku Rasul. Nu aya contona laksanakeun, nu teu aya wayahna tong dilaksanakeun. Kitu Bu tah. Bu, taat teu? Taat. Tah teh Bu didikan nu sakapeung ku urang teu karaos. Ya. Jadi hakikatna nalika urang haji atanapi umroh, hakikatna ku haji jeung umroh teh eta teh mangrupakeun didikan di mana Allah bade nanamkeun kasadaran dina diri satiap jalma sangkan salamina taat tumut tunduk kana aturan Allah jeung Rasul supaya nalika kereng seumroh nalika kereng seibadah haji mulih ka tempatna masing-masing kabiasaan siga kieu dilakukeun di lemurna tah ieu nu pentingna mah ari paloba ibadah haji ari paloba umroh nuturkeun sagala rupa aturan Allah aturan Nabi ari paloba balik deui ka lemur bedegong deui nuturkeun ka hayang deui atuh teu aya tapakna haji jeung umroh teh tah ieu Bu nu kedah ku urang naon kitu disadari hakikatna Allah ngalanan kitu marentahkeun ibadah haji teh rek ngadidik rek ngatik urang sangkan urang jadi jalma-jalma anu taat tumut tunduk kana aturan Allah jeung Rasul. Atos Ibu Can? Atosnya? Tos? Bu? Tos taat ka Allah ka Rasul? Lamun urang taat ka Allah ka Rasul berarti konsekuensina urang moal taat kana hawa nafsu, moal taat kana pikiran, moal taat kana perasaan, moal taat kana kebiasaan. Tapi estuning we nu dituturkeun teh Allah jeung Rasulna. Tapi Allah naroskeun ka urang Bu. Allah teh naroskeun ka urang dina surat Al-Hadid upami telepat duka ayat 18 duka ayat 22. Allah sasauran kieu. Alam yakni lil ladina amanu. Belum tibakah waktunya bagi orang-orang yang beriman
antah sa'a qulubuhum li dzikrillah, tunduk patuh hati mereka mengingat Allah, wa ma nazala minal haq, serta tunduk patuh hati mereka kepada kebenaran yang telah diturunkan oleh Allah. Saur Allah, belumkah tiba waktunya? Ibu-ibu can nepi kana waktuna, ibu-ibu taat tunduk patuh kana kaulin Allah. Rek iraha tuh. Rek nuturkeun wae perasaan. Mun nyeri ku tatangga dibales ku kagorengan. Moal? Mun tatangga pika sebeleun, palebah papangi samutut, ibu-ibu kabitaan dulu samutut. Erek samutut keneh entong. Cek agama mah Bu, saur Allah mah lamun urang boga dulur boga tatangga goreng adat, goreng patut matuda. Naon kitu, ai goreng patut mah jasadna ieu mah. Ari mah goreng akhlakna gitu. Siap Bu? Papenak jeung tatangga samutut urang mah senyum we. Pade. Bu, boga tatangga goreng adat pika sebeleun nalika urang boga rezeki rek dikirim. Bade panggeulana, panglobana, pangalusna. Nya ngirimna teh kuduna panglobana, panggeulana, pangalusna. Siap? Tuh, nya. Paingan Allah narwaskeun eta. Belumkah tiba waktunya? Rek iraha cenah atuh bedegong bae teh. Bu, rek tepi ka iraha urang bedegong teh. Nah hanya buat ayah tatangga goreng adat atau dinya ayah wae pasti Bu, pasti wae Bu lah nu ngaranna jelema mah da naon gitu, beda mastaka, beda adat, beda kebiasaan, beda kahayaan. Entong sarwana itu urang mah ulah. Ayeuna batur misalkan Bu kedaman da sifat jeung sikapna siga kitu ku urang di baturan berarti sarua teu damanna. Mu tadi nama nu gelo teh sorangan ku sabab urang sarua jam medut beh jadi duaan nu gelo teh. Asok masih kena kitu entong lah, entong ayeuna mah nya. Mohon gitu. Urang nawe Bu, urang mah udagana surga, urang mah udaganana akhirat. Lamun mudag-mudag kapuasan diri, lamun mudag-mudag Bu kapuasan, naon kitu nuturkeun hawa nafsu da moal aya tungtungna. Sok ayeuna ibu, tatangga Bu, palebah ngalangkung samutut we. Urang bisa cenah. Tah gitu. Sarua samutut. Cik naon untungna ke urang? Dibere piagam teu? Sugan aya numuruhan? Teu aya. Naon untungna? Ngan sakadar kapuasan. Cek abdi ge lamun mudag-mudag kapuasan mah moal aya tuntungna. Urang mah sagala rupana wayahna kudu dasarna taat ka Allah. Siap? Tah, biasakeun ieu teh. Kita dibiasakan ngelatih ayeuna ti dieu sabab engke palebah umroh jeung haji adatna rupa-rupa jelema. Di sebaran negara Bu, hampir 124 negara Bu, sadayana kumpul ngariung di Baitullah. Adatna beda, kabiasaanana beda, sakapeung naon punya nyariosna beda teu kahar. Tapi ternyata bisa disatukan dalam satu tempat, dalam satu waktu hanya karena apa? Ketaatan kepada Allah. Piraku dina waktu ibadah haji urang bisa. Palebah kalemur deui, paburencai deui. Si ieu matara anu, si ieu matara anu, entong.
Hah? Bu, tong gitu. Anger itu teh dulur urang. Saakidah, gitu kan? Sarwa sahadatna, sarwa yang hareup ka mana nalika salatna kan gitu. Teu we aya beda satu bu. Ya, aya perbedaan si ieu tara anu, si ieu mah tara anu keun bae. Keun we ka masing-masing nu bakal tanggung jawab engke dipayuneun. Kitu atuh. Ulah tepi ka aya perbedaan kalau bapangi samutut bu. Hah? Ulahnya semua bu? Oh isineun. Atuh isineun itu atuh taros ku urang. Nya, lamun leres itu isineun atuh taros ku urang. Ulah itu mah itu isineun urang. Nah, isinkeun nyeta. Ari itu mah isineun datara ngaos ari urang mah ngisinkeun. Cacakan sok ngaji mah samutut. Nah eta. Itu buta. Siap bu, taat ke Allah, taat ke Rasul. Sok sanajan, bentrok jeung perasaan, bentrok jeung pikiran, berak bentrok jeung kahayang yo. Wayahna. Tabu nu karaos ku abdi abdi ge nalika umroh bu, aduh rupa-rupa adatna. Terutama ibu-ibu. Dibere waktu balanya sajam 2 jam. Saking tarojol bu. Ini malu itu malu ini. Tadi siang batuk. Ada panasan hari. Sok lanjut ke buah. Nah tadi kalau Aisyahnya, ya kaum wanita tidak ada bagi kalian romal lari-lari kecil di Baitullah, tetapi pada kami ada uswah. Uswah tenaun bu? Contoh anu perlu diturut, digugu, ditiru. Nu nya. Setiap sampai di Ruknul Yamani, tahu. Tadi kan di Hajar Aswad ke Hajar Aswad, di Hajar Aswad ke Ruknul Yamani. Nah, disunahkan istilah meraba, tanpa ada bacaan apapun. Ari di Ruknul Aswadi aya bu bacaanana. Cik, Ruknul Aswadi di mana? Hajar Aswad. Kita tadi disebut nanti Ruknul Aswadi, bu. Ruknul Yamani, paling dia Ruknul Iraki, paling dia Irak di jadi naonnya Ruknul naon. Eta bunyi tadina Ruknul Yamani mah teu aya aosana naon. Hanya sebatas meraba. Ya. Hanya sebatas meraba, bu. Tidak ada mencium, tidak ada. Seperti di Hajar Aswad. Nah, bila tidak memungkinkan istilah meraba, maka dilewat saja tanpa melakukan apapun. Itu buta. Jadi benten penekananana nalika di Ruknul Aswadi, Rukun Hajar Aswad, sareng Ruknul Yamani. Di Hajar Aswad mah bu harus memilih salah satu dari 4. Mencium, meraba dengan sesuatu, meraba dengan tangan atau tongkat, atau berisyarat. Kudu dipilih salah sahiji.
sambil mengucapkan bismillahi wallahu akbar. Tapi di ruknul yamani mah Bu disunahkan meraba. Sekiranya tidak bisa meraba lewat saja. Yang kedua, ketika di ruknul yamani tidak ada bacaan apapun. Katos teh. Kabayang teh. Orang bayang teh. Ibu nu kamari teh Bu, Ka'bah. Aya Hajar Aswad. Ya. Ini sebatna teh Ruknul Aswadi. Ya. Aya Ruknul Yamani. Tak itu Bu. Jadi nalika urang ke dia, pante dia mah nganggo salah sahiji tina 4 cara. Bencium, meraba dengan sesuatu, meraba dengan tangan, kemudian berisyarat. Ti dia lamun pamegat putaran kahiji ngijri dugi ka dieu. Ya. Tah nalika di ruknul yamani sekiranya bisa meraba-raba. Tapi di dieu mah tidak ada bacaan. Lamun sekiranya tidak bisa meraba, tidak ada yang namanya isyarat gitu. Tadi dia mah biasa ku isyarat. Tadi dia mah teu aya di dieu. Ya, lewat ke wungkul. Itu. Iya, hanya meraba saja. Terus teh? Ya. Arah kabayang. Dalilna Bu ya dalilna. An Ibnu Umar anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam, dari Ibnu Umar sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam la yada'u an yastalimal hajaro warukna. Ya dalilna. Ibnu Umar tidak Ibnu Umar bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan istilah meraba Hajar Aswad dan Ruknul Yamani pada setiap tawafnya ya. Tuh gitu Bu Ibnu Umar mah. Jadi Nabi mah teu kantos ngantunkeun. Nah Bu, dina dalilnya hanya layada'u an yastalima. Nabi tidak meninggalkan meraba. Kumaha lamun ketiasa meraba boleh dengan isyarat, tidak ada dalil. Isyarat mah hanya pada Ruknul Aswadi saja. Kartos? Tos, sajekeun F. Dari Ruknul Yamani Bu tadi sampai Hajar Aswad berjalan biasa sambil membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Apalah insyaallah. Nah, nuka dua di dia hadisna riwayat Imam Ahmad Abu Dawud. Dari Abdullah bin As-Sa'ib, ia berkata, aku mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bainar ruknil yamani wal hajari, di antara ruknul yamani dan hajar aswad, mantena, beliau bersabda berkata, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban. Nah, eta hadis bukan dua Bu. Eta riwayat Imam Ahmad saran Abu Dawud. Tos kabayang. Sok deui aya nu teu acan kabayang, deui aya nu lieur keneh, perlu diteroskeun Bu nya. Lanjutkan, sampai di Hajar Aswad kembali mengerjakan seperti di permulaan. Ya, di Hajar Aswad muriring deui
dugi ka Ruknul Yamani, ti Ruknul Yamani ngadoa Robbana atina fid dunya hasanah. Jadi ti Hajar Aswad ka Ruknul Yamani mabut teu aya doa nu khusus ya nu diajarkeun ku Nabi. Tapi upami cenah usah abdi mah ojong dieusi we ku dzikir, ku tahmid, tahlil, mangga teu sawian. Tapi teu aya doa anu ditangkoskeun gitu. Ya punya katosnya. Tah nemai aya doa anu ditangkoskeun teh ti Ruknul Yamani ka Hajar Aswad. Kabayang? Ya. Yang H. Setelah selesai 7 putaran, terus 7 kemudian menuju makom Ibrahim. Upami posisi Bu Hajar Aswad di dia, tah makom Ibrahim teh di dia Bu tah. Makom Ibrahim teh. Dah urang ke ngalaksanakeun salat di dia. Jadi ieu naon gitu ikan tempat putaran tawaf. Ieu oge sami Bu, tempat putaran tawaf, tangke teh urang teh ka dieu rada ngajuru. Ya, bari upami dieu ke kaliyak. Jeung katangtosanana salat di makom Ibrahim itu, makom Ibrahim harus berada di tengah-tengah antara kita dan Ka'bah. Atas nya urang misalkeun di dieu. Ieu Ka'bah, ieu makom Ibrahim, ieu urang, berarti makom Ibrahim teh aya di tengah-tengah antawis urang sareng tak itu putar. Ya. Jadi ya, setelah selesai 7 putaran kemudian kemudian menuju makom Ibrahim. Kanggo naon? Oh, Bu. Ini rengse kan 7. Ini rengse 7 nuju ka dieu. Nalika aya di dieu naon di aos? Naon? Naon? Aneh. Wattahidu mim maqami Ibrahim musholla. Tuh, emut tos emutan mah nya. Ya kan wae eta. Pan fungsina diajar teh eta keur ngemutan, Bu. Jadi nu tos apal langkung apal deui, nu hirap deui insyaallah jadi apal deui gitu. So, kurang awang dari Nabula. Dari Nabi ia berkata, Ibnu Umar apabila masuk mendekati Al-Haram, hadis hampir sampai dulu ya. Ia menghentikan talbiyah. Maka bila sampai di ditua, ia menginap di situ sampai pagi dalam kurung subuh dan mandi. Ia menyatakan bahwa Rasulullah melakukan itu. Kemudian beliau masuk kota Mekah pada waktu duha, lalu mendatangi Baitullah, kemudian meraba dalam kurung merusak Al-Hajar Aswad sambil membaca Bismillahi wallahu akbar dengan nama Allah yang maha besar. Kemudian ia berlari-lari kecil 3 putaran, berjalan biasa di antara 2 rukun Aswad dan Yaman. Setiap ia mendatangi Al-Hajar Aswad, ia merabaknya, mengusap dan bertakbir. 4 putaran berjalan biasa, lalu ia mendatangi makom Ibrahim, kemudian sholat 2 rakaat, lalu kembali menuju Al-Hajar Aswad, kemudian merabaknya, mengusap, lalu keluar menuju sofa dari pintu besar. Kebayang tuh? Insya Allah kabayang tuh. Orang bayangkannya, tapi dan kayak ayat keterangan. Jadi nalika orang rengset 7 putaran, Bu. Terus 7 putaran berarti berakhir dia kan. Jadi sebut saputaran teh dia, Bu. Set ka dia 1 kan 2 gitu kan. 3 4 5 6 7. Jadi berawal dari Hajar Aswad, berhenti putaran ke-7 di Hajar Aswad, gitu kan? Saparan terus 7 putaran kita menuju ke makom Ibrahim. Nalika dugi di makom Ibrahim, urang ngaos
wattaqidu min maqami Ibrahim musholla. Atosna. Nah, dan jadikanlah makom Ibrahim itu tempat sholat. Matakna urang disunahkeun ngalaksanakeun sholat di makom Ibrahim. Itu Bu. Tak sholatna carana teh makom Ibrahim berada di tengah-tengah antara kita dan Ka'bah. Sabaraha rakaat? 2 rakaat. Rakaat kahiji di awas naon? Al-Fatihah dan Al-Kafirun. Nu kadua Al-Fatihah dan Al-Ikhlas. Terus syariatna sholat di makom Ibrahim dilaksanakan munfarid. Terang munfarid sendiri-sendiri, tidak ada berjamaah. Nu katilu nalika urang sholat di makom Ibrahim sarta ngaos Fatihah rakaat kahiji. Rakaat kahiji Fatihah Al-Kafirun, rakaat kadua Fatihah sareng Al-Ikhlas. Eta teh disirkeun dijaharkeun. Disirkeun dijaharkeun, dijaharkeun, dikeraskan. Tos rengsek tah. Tah Bu, nembe hadisna. Ketika kita sudah selesai sholat di makom Ibrahim, maka kita kembali menuju Ruknul Aswadi. Itu Bu. Pada kadieu deui. Atanapi kadieu. Upami umroh masih ada kemungkinan bisa. Ya, di makom Ibrahim ke sholat, urang teh widi kadieu ada kemungkinan bisa. Tapi kalau haji Bu pajejel paredet, kita harus melawan arus. Ieu picilakaeun. Matakna teknisna kita kembali kadieu. Tapi ieu sanes tawaf. Ya, jangan dihitung jadi dalapan terusan tawafna. Ini bukan tawaf. Ini hanya sebatas teknis untuk kembali ke sudut Hajar Aswad. Karena kalau melalui sini, ini akan melawan arus, bisa jadi mencelakakan diri kita atau orang lain. Nah, nalika tos kadieu Bu. Ya, maka orang kembali ya berisyarat sambil mengucapkan bismillahi wallahu rengsek tah tawaf Bu. Ya, tinggal kita kan kata dia Bu pamit lepas bentar. Tinggal kita menuju ke sini ke lorong ya untuk menuju Bukit Sofa. Gitu Bu tah. Tah hitung kete. Jadi dia naik kete. Ya. Tah itu Sofa lah. Nalika urang dugi ka dieu naon? Inna Sofa wal Marwata min saat. Wah, engke eta mah engke. Engke. Wakosna CF ah. Masih kan betul. Iya. Matos. Tadi. Tuh Bu, lanjut kan tuh sok. Dugi kata bus tanggadapnya 12 menit ini. Karena sonten teh enggak selalu hujan ya Ibu. Sok. Mohon. Pada Tumaroh tetap sok aya jamaah anu sujud caket Hajar Aswad ada nabi makom Ibrahim. Upami eta aya dalilna. Sujud. Mohon. Sok aya nu sujud cenah Bu di Hajar Aswad atanapi di makom Ibrahim. Di Hajar Aswad sujud. Kalayak Bu. Tah Bu kieu. Hijir Ismail itu tidak boleh dimasuki. Karena Hijir Ismail itu merupakan bagian dari Ka'bah. Awas. Di urang di ditu buku urang katinggal pajijal wae. Ya,
malahan aya nu salat nu ngadoa tah Bu. Jadi nalika urang nuju tawaf eta teu keneh nu lebet kana Ka'bah. Dan Hijir Ismail itu termasuk bagian dari Ka'bah. Tamatakna palba angkat ibadah haji atanapi umroh diperyogikeun ilmu teh. Ulah domeng batur ningali loba nu asup tuturkeun. Cilaka kitu mah Bu atuh. Nyata rata-rata karena itu di dieu. Jadi ngan sakadar nganalkeun boga ongkos, ngan sakadar nganalkeun kahoyong sumanget. Ilmu teu gaduh, matak daun nu dilakukeun ku jalma dituturkeun. Itu tah nya. Matak urang mah wayahna sesenggan heula ilmuna lebar. Ongkosna mahal, perjalananana jauh, keluarga ditinggalkeun oge lami, lamun haji antrina sakitu panjang jeung lilana kan gitu lebar matak sok sesegan heula ilmuna. Jadi abdi teu acan menakan katerangan anu ngajelaskeun dina nalika di sudut Hajar Aswad aya sujud. Ya, atanapi di Hijir Ismail. Karena itu merupakan bagian dari Ka'bah. Terus di mana di makom Ibrahim? Nah, teu aya Bu. Jadi di makom Ibrahim itu bukan sujud tapi sholat. Benten sujud sareng sholat. Ari jalma anu sholat Bu pasti sujud. Gitu. Insya Sholat mayit Mas sholat mayit itu, ayah sujudan sholat mayit. Ada bensin ke sholat mayit bawa sajadah. Ya, jadi lamun jalma anu Bu sholat mah itu Bu pasti diantawisna ayah salah sawiosna sujud. Tapi nu disebut jalma sujud mah pasti moal disebut jalma anu sholat. Ya, benten lah. Benten teu aya abdi tacan menakan katerangan anu ngajelaskeun aya sujud nalika di makom Ibrahim. Nu aya kateranganana, nu aya contohna nyaeta salat 2 rakaat di makom Ibrahim dengan cara munfarid dan bacaannya keras. Rakaat pertama dibaca surat Fatihah dan Al-Kafirun, rakaat kedua Fatihah dan Al-Ikhlas. Itu Bu. Atos atulah. Tonton deui. Mangga Bu, apa tarosan sok? Di Raudhah mendingan sekedar sholat dulu padahal kan sama teh sholat saya tuh masih dulu sampai pribadi mabet sama kau sok dianjurkan sholat kan Teu aya Bu, di Raudhah teu aya sholat sunat. Ya. Abdi kantos Bu harita nya. Eta jalmi lami teuing sholatna. Tepi ka ku askar Bu, keur sujud ieu mah lain dicengkatkeun, dicokot sirahna dijingjing ieu. Saking lamina kumargi memang seueur jalmi nu bade ngalaksanakeun. Tah Bu ngan dume aya dalil di antara naon kitu Raudhah naon ilang deui tah dalilna teh ada taman surga eta unggul saresna mah Bu. Ya. Tapi abdi teu ngartos kenapa sampai ada sholat 2 rakaat gitu. Hanya karena ada keutamaan seperti itu. Jadi saresna teu aya. Ya di Raudhah mah teu aya syariat ngalaksanakeun sholat 2 rakaat. Teu aya. Urang mah ka Raudhah kadinya ngan sakadar bade ziarah. Ngadoakeun ka Nabi Abu Bakar sareng Umar. Ngan sakadar kitu Bu. Ya, kade ulah barang penta tadi. Ya, kade ulah barang penta. Kalau ziarah ka kuburan Nabi ya Rasulullah wah barang penta. Apa Nabi nage tos ngantunkeun, tos teu tiasa naon jeung dipentaan. Tapi seueur eta teh di ditu teh. Seueur di ditu teh. Nya, ta eta teh lebar nu kararitu teh Bu. Dugi ka waktu sarita Bu, kumargi ibu-ibu makan di jatahnya. Ibu-ibu mah di jam kan, sabaraha jam kan sadinten.
dugikan dina waktos harita Bu aya nu paseren-seren buka urang irah buka urang mana tepi ka ibu-ibu garulu eta ibadah tepi ka kitu Bu nya matak cek abdi ge sesenggan heula elmuna nya sing masagi heula elmuna insyaallah sagala rupana bakal digampilkeun ku Allah kitu pula ya tos lah cekap Pak tonton teuing awatos nya cekapnya